Sok budak mah jadi itu ngurus saya mah jadi enog, ngurus budak jadi naon. Da teu jadi naon atuh mun ku urang dipikir-pikir kadinya. Bapak gaduh tanah tiap tahun bakal naik hargana. Sok dipikeun ka simpen 30 tahun si tanah bakal ngebeledag hartana. Sok urus budak beuki ngolotan. Beuki murah. Murang kali anu diica pangaosna sampai 100 juta karena ada orang yang menginginkan bayi itu. 100 juta dibeli. Sok cobian aki-aki anu meuli moal. Moal. Keur orokna mah ieu teh 100 juta dibeli. Nah di begitu geus kolot, dewe nu meuli dibikeun ge moal anu ngarorokan atuh. Beli peryogi aki-aki di bumi aya 3, beli peryogi da moal anu nyokot atuh Pak. Nah, ini hebatnya Allah. Tapi kalau kita punya harta, kalau kita punya aset, properti, tanah, itu semakin lama semakin mahal. Tapi ngurus budak mah beuki kolot teh lain beuki mahal. Beuki eueuh hargaan. Pak, urang teh diurus Bu, pikir di dieu keneh geura murang kali teh diurus ku urang, nepikeun ka rieut wae dibawa ka dieu diubaran. Begitu budak teh 20 tahun. Menang jodohna, dikawinkeun geura can merena naon, dibawa ku salakina. Ka urang lagi can mere, ku salakina mah geus dikukumaha ku sagala geura Pak. Sakapeung urang lamun teu make iman ngurus budak capek Pak. Kenapa? Begitu dia dari mulai kecil kita urus ternyata sudah besar dikawin dibawa ku batur. Inilah kenapa Allah di Quran selalu menggandengkan harta dengan anak karena ada 5 poin. Ada 5 alasan dari Allah kenapa anak selalu digandengkan dengan harta. Itu karena ada 5 hal. Upami urang bapak ibu teu ka dieu ngacuna tos capek sakitu we. Dan urang kali mah gaduh 5 capek Bu, gaduh 12 capek. Da sami keneh atuh Pak. Matak budak masuk we cing loba sakalian da sarua capek. Pak Ustad abdi nilir sina budak 2 eta teh torojo di. Pak Ustad abdi sina nilir budak sabariji hiji lieur nih. 2 lieur kamari urang Sumedang anu Kasim Kuring. Pak Ustad abdi sina lieur teu begawe budak tuh lieur sarua nih. Jadi atuh saha nu teu lieur atuh ieu teh. Nya budak loba lieur Bu saeutik lieur teu boga budak ke sarua lalawara. Nah, apa pengaruhnya harta dengan anak selalu digandengkan oleh Allah? Ini ada 5 poin. Nasih Ulwan dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad memberikan sebuah catatan yang sangat hebat. Dan beliau menyampaikan satu adalah alasan yang pertama karena orang mencari harta dan untuk mendapatkan anak motivasi dorongan mencarinya hampir sama. Pak Bu lamun rumah tangga can boga budak langsung aduh cenah kumahanya abdi can gaduh murang kali dugikeun ka ditu ka dieu tah. Aya nepikeun ka kadukun Pak hoyong boga budak. Nya. Mbah saurna mbah mah cenah paten cenah tiasa masihan budak. Dugikeun ka eta teh sakitu ku dukun ge teu apa dikumaha diturutan we Bu. Kenapa? Karena saking ingin punya anak. Seperti orang jam 2, jam 1 keluar ti imah rek neangan duit dasarua Pak. Diudag Bu hoyong duit sakumaha ge ngabelaan urang teu bisa naon ngabelaan urang gugah jam 1 nawal bareng orang lain lagi tidur kita bangun. Kenapa? Karena motivasinya sama antara mencari harta dengan mencari ataupun menginginkan anak itu sama. Makanya oleh Allah digandengkan, iya jeung iya gitu, almal wal banun. Nanti di akhirat pun ini akan menjadi sebuah problem atau persoalan dan ini akan jadi pecahkan oleh kita bagaimana. Ya. Jadi eta kuncina. Jadi nu kahiji nya engke supados nyambung. Nu kahiji murang kalih ku Allah digandengkeun dina Quran jeung harta karena motivasi dorongan orang untuk mendapatkannya hampir sama. Persis sama seperti itu. Ya. Di Indonesia mah moal sarua jeung dibatur. Lamun di luar negeri jalmi lamun rumah tangga kalau dia itu bertemu dengan temannya yang ditanya harta Pak. Cobi lamun ameng ke Eropa itu yang ditanya sudah berapa rumah? Sudah punya mobil berapa? Sudah banyak berapa properti? Itu di Eropa, di Amerika. Tapi lamun ameng ke Indonesia mah moal pangheulana papangih jeung babaturan anu ditanya budak. Nya. Sabaraji murang kali cenah abdi mah teu acan gaduh atuh kumaha cenah kunaon manul sanes cenah pun bojo we alimeun tuh gitu atuh ganti atuh bojona gitu. Nya sanes cenah abdi teh pun bojo cenah alimeun boga budak teh cenah sieun riweuh
Tah di Indonesia mah nu ditaruh teh putra Pak. Tapi lamun ameng ka Arab sanes. Kami zaus. Berapa istrimu? Tah eta bedana. Tah matak urang tergantung ulin ka mana ulina gitu. Matak lamun ibu nyanak jeung caroge ameng di Arab papanggih jeung babaturan kudu siap we torek. Sabab bakal ditanya berapa istri kamu? Wahid. Jauh dikitukeun eta teh. Lamun bojona hiji teh langsung dia delelewean Pak. Di Arab mah. Kalau dia jawab isnen. Good. Kalau dia lewat salis, itu langsung. Lamun nyebutkan arbah langsung digabruk. Wah, kamu tahib gitu. Dah dakhala jannah, dah gitu teh di Arab mah Bu. Matak ibu ge sami lamun penak jeung baturan teh, kamu istri yang keberapa? Begitu pertanyaanna. Matak tong loba teuing. Ya. Nah, ini Bu kuncinya Pak di seperti itu. Jadi kumaha ameng urang. Kenapa Eropa, Amerika itu yang dibikin ataupun dibangun hedonisme. Bagaimana dia mengumpulkan harta. Kalau di Indonesia dengan Arab Saudi itu berkaitan dengan keluarga. Itulah makanya di Quran selalu digandengkan dua. Itu cocok jeung kahirupan urang. Ada urang mah tarabus kan. Terus sabariji gaduh mobil, tara nu nanyakeun kitu. Jeung barina ge diterangkeun, naon da mah bisa moal manfaatnya urang. Alhamdulillah abdi mah 12 mobil teh anu dianggo sabariji hiji we atuh danger model gaduh jam 250 juta jeung anu 100.000 cing muterna sarua teu sarua usah sabaraha jam 100.000 cing aya nu abdi cenah tingali 250 juta dupi Pak Haji jam sabaraha ayeuna tabu salapan anu ustad sarua cing sugan anu 250 juta mah rada gancang saeutik banyak teu naon margina dan nu penting mah Bu muterna jam lain sabaraha jamna eta nu disebut hirup ya itu yang pertama dorongan untuk mencari anak dengan dorongan untuk mencari harta sama. Yang kedua kata Nasi Ulwan yang kedua alasannya yang kedua adalah apa bahwa ibu bapak anak itu dengan harta itu bukan kepemilikan bukan awas catat bukan kepemilikan itu laisa lil milk. Bukan kepemilikan, tetapi dia itu amanah yang dititipkan Allah. Hiji waktu bakal dicokot da ieu mah nitipkeun hungkul. Nah, kalau lil milki nggak bisa, itu milik Allah. Ari ieu mah sanes lil milki, tapi apa? Ini adalah titipan Allah yang nanti akan diambil pada waktunya. Matak teori budak jeung harta mah sarua jeung teori tukang parkir. Tinggal tukang parkir Pak, mobil ngajajarnya. Tempo dicokot kuno boga nama biasa we. Ibu cenah bade dicanak ieu cenah Pak ieu mobil abdi teu kenging 2 jam di dieu. Teu bisa. Wayahna we kudu dibikeun. Naon sababna? Dalil nu manehna. Nu penting begitu sudah bayar beres. Kenapa? Karena laisa lil milki. Itulah Pak bedanya. Maka budak urang ge lain milik urang. Hiji waktu bakal dicanak kuno gaduhna. Harta ge sami we. Rada kagamar ini mah. Nya. Rada aya kelemeng-kelemeng. Mata gidingan saur Imam Ghazali ngarah teu loba nyeri hate ulah neuneud barang jeung jelema dina hate. Tapi simpan di tempatnya. Sabab jelema nu lobanya nyeri hate mah loba diteuneun dina hate. Mun gaduh mobil teuneun di garasi tong dina hate. Gara-gara mobil diasupkeun kana hate. Jadi begitu aya nu maok teh nyeri hate atuh. Ya, Pak beli gaduh bojo, tong teuneun dina hate, teuneun di tempatna. Engke di mana leungit ira moal ayeuna naon atuh. Sabab naon? Da teu diseuneun di hate. Da salaki ge nyeri hate teh ku sabab disimpen dina hate. Lamun teu disimpen dina hate mah moal. Makanya Imam Ghazali hebat dalam Ihya Ulumuddin. Setiap benda dan keluarga yang disimpan di hati maka semakin banyak Anda ketika hilang dan itu diambil oleh pemiliknya, maka Anda bakal banyak sakit hati. Bakal loba nyeri hati. Sakitu. Jadi lamun ka masjid leungit senal teu kudu rame, biasa we atuh. Cenah moal ngaji deui cenah naon, leungit wae senal teh. Cacakan eta teh kerek leungit senal, kumaha lamun leungit suku atuh Pak. Ya, jadi kan orang itu kan berpikirnya kan sempit sekali ya, sangat sempit sekali. Nah, jadi yang kedua adalah apa? Laisa lil mil, tapi dia adalah amanah yang nanti akan diambil pemiliknya. So, gerak eta we, gerak sakedik we gitu. Nya, da moal aya tuh Pak. Moal aya jelema
anu bakal abadi mikiran anu dua eta moal. Jadi nu itu mah panjang model mikiran tanah mah Bu, taneuhna mah panjang yuswana buat teuing urangna mah eueuh. Buat teuing urangna mah eueuh. Makanya simpel hidup itu begitu. Simpel. Jadi hirup mah tong dibawa rudak Bu. Sabab capek. Sabab umur urang jeung umur umat kapungkur urang mah paronok sakitu. Paronok umur urang mah. Tara moal aya nu ngalangkungan 100 moal. Paling luhur 80 genep. Eta ge tos teu aya jalmina ge ah. Sok geura di dieu pangetangkeun. Aya nu 80. Da tos lang ya tuh Pak. Ya. Tilu. Nomor 3. Aya 5 poin ya, aya 5 poin. Kayak diapalkeun hiji-hiji. Yang ketiga adalah apa? Anak dengan harta dengan ataupun pengurusnya itu mana yang lebih dulu itu mendahuluinya itu tidak tahu. Bumina aya keneh nu gaduhna mah tos teu aya. Atau bumina tos diica nu gaduhna aya. Budak ge sarua we Bu. Aya budak teh nu miheulaan urang, aya nu budak teh engke miheulaan, aya anu inung bapana miheulaan budak. Kitu we hirup. Makanya kalau anak ditinggalkan ayah statusnya yatim. Kalau anak ditinggalkan ibu statusnya piatu. Kalau suami ditinggalkan istri namanya duda. Kalau istri dikantunkeun ku caroge namina rana. Cing. Lamun dikantunkeun ku budak naon galarna? Teu aya. Budak mah ditinggalkeun bapana jadi yatim Pak. Tinggalkeun ku ibuna jadi piatu. Bapak dikantunkeun ku bojo duda. Eta ge duda teh lamun hiji. Lamun opat mah aya keneh sesa teu jadi duda. So geranya bojona opat imah lain pun keur nerangkeun tong waka molotot. Bojona opat maot hiji. Aduh seneng ngantunkeun sarok bojo muhun atuh duda henteu aya 3 deui tah kan kitu. Tapi lamun pamajikan hiji mah langsung duda eta teh Pak. Nya. Mun gitu ya mah jol duda we mun cenah. Tuh ibu sami dikantunkeun ku caroge jol danda we kitu. Kenapa? Status langsung berubah dari meninggalnya seseorang. Inilah hebat Allah mengatur seperti itu. Maka ketika dikantunkeun kumurang kalimat teu aya status. Apa statusnya? Bapak ibu dikantunkeun ku budak naon statusna? Teu aya. Apa? Anak pun ataupun ketika anak meninggalkan kita tidak ada. Itulah hebatnya di dalam Al-Quran. Kenapa Allah menyebut kalimat anak itu sangat banyak sekali di Quran. Ini menunjukkan bahwa potensi kita untuk mengurus anak itu ya luar biasa. Maka Rasulullah Pak putrana 7 putra Rasulullah. 6 putri atau 4 putra, ya 4 putri kemudian 3 putra. Hampir semuanya meninggal mendahului Nabi. Terutama nu pameget. Putra Nabi nu pameget mah ngantunkeun rata-rata 2 tahun. Abdullah Al-Qasim ngantunkeun 2 tahun. Kemudian yang kedua adalah apa? Kemudian Abdullah dia juga 2 tahun. Kemudian Ibrahim itu 18 bulan. Malih Ibrahim menuju dipangkon ku Nabi kieu. Nuju dipangkon kieu. Begitu nuju dipangkon nembe 18 sasi Ibrahim ini adalah anak Rasul dari Maria Al-Qibtiyah. Sedangkan anak Rasul dari Siti Khadijah ada 6. Jadi sadayana Rasul mah 7. Anu langsung turunan Nabi mah 7. Sadayana. Oke, anu ti Siti Khadijah genep, ti Maria hiji. Anu ti Maria mah nuju dipangkon kieu 18 sasi Rasul teh bingah Pak. Mata Siti Maria atau Maria Al-Qibtiyah ini paling dicemburui oleh istri-istri Nabi. Kenapa? Karena dari sana ada turunan langsung dan itu laki-laki. Allah mah hebat ngaturna. Kenapa? Selama ada anak Maria yang bernama Ibrahim, gun tereng we bojo Nabi. Hebat tinggal. Nabi teh kaop ka Maria, bojona teh langsung ngarumprul. Ki. Da kitu istri mah tuh Pak. Istri mah kitu. Sumuh. Kade palalawara nyareupan bojo mah. Lalawa. Bojo mah teu sieun ku salaki teu. Aslina sok. Malahan mah lalaki sarieun ku sapamajikanana. Bojo mah ada bojo mah henteu. Sabab naon? Sabab teorina aya. Nya, cucunguk sieun ku beurit. Beurit sieun ku ucing. Ucing sieun ku anjing. Anjing sieun ku lalaki. Lalaki sieun ku awewe. Awewe sieun ku cucunguk tuh jadi balik deui.
Jadi lamun nyingsenan pamajikan kudu mau cucunguk. Tuh. Kan simpel. Kira-kira ibu mah juga. Ari salaki badag teh sieun ari ku cucunguk ka gajleng. Kan teu kaharti ku akal itu nya. Tah Bapak, jadi Bu yang Rasulullah itu begitu. Mata hebatnya Nabi mah memeh batur teh ngamalkeun heula hadis teh. Genep murang kalihna ngantunkeun mayuna Nabi nuju kieu we di pangkon Ibrahim. Jawa geletuk ke pupus kabayang Pak. Nuju di pangkon ngageletuk. Akhirnya dia sampai dia menangis dan air matanya menetesi kepada apa? Badan Ibrahim. Dan saya menyimpulkan bahwa air mata orang yang ataupun yang kena kepada mayit tidak akan membuat jadi siksa bagi mayit itu. Enggak. Eta buktiusna Nabi ngecelak ci sosana teu naon, biasa we. Ya. Cuman di urang aya ke innal mayita la yu'adzibu bibukai ahlihi. Sesungguhnya mayit akan disiksa karena tangisan orang yang melayatnya. Maksudna lamun ceurikna niyaha, yaitu nangis yang tidak menerima ketentuan itu. Ari ceurik biasa ngecelak mah teu naon. Eta sing teh kenging eta cenah ibu teh kenging ngecelakeun karena eta na bilih ieu ka salaki, kan salakina teh maotnya ulah ngecelak atuh pamajikanna teh ceurikna teh kieu. Namanya asariweuh atuh sing teh hirup teh. Mendikeun kanu kitu wae di pikiran atuh. Modal bobo Pak. Bobo anu sehat teh saur Nabi disimpen di dieu. Tah kitu nya, disimpen di dieu. Da teh mayun ka belah katuhu, simpan dua tangan kita di bawah pipi. Ainu naros saya ngasim kuring, Ustad, dupi ieu teh dugi ka subuh tong di pikiran atuh naha. Nya bilih kumaha cenah engke abdi nuju bobo cenah leupas. Heuh leupas mah tong di pikiran. Darga di pikiran jeung leungeunna atuh moal sare. Lamun budak ditinggalkeun bapana masih kene aya indungna. Lamun budak ditinggalkeun indungna aya bapana kene. Lamun budak ditinggalkeun ku indung bapana masih kene aya dulu. Ibu dikantunkeun acaroge masih kene, Bu. Kalem we, moal aya masalah daya budak. Bapa dikantunkeun bojo, santai we. Naon sababna? Da aya kene, naon dulur. Tapi lamun ibu bapa dikantunkeun murang kali rek ka mana neanganana? Karena tidak ada status. Makanya ini yang sekarang lagi tren itu adalah apa? Bahwa setiap apa yang kita miliki itu akan dibawa oleh Allah mengikuti mana yang lebih dulu. Itu tidak tahu. Nah budak anu ti heula atawa indung bapa anu ti heula. Makanya harta dengan anak begitu terus digandengkeun ku Allah. Tah wangsulkeun deui Pak, bunya ieu. Karena ayat ada 5 poin. Saya akan jelaskan dulu. Apa kalau orang ditinggalkan oleh anaknya apa sih? Manfaatnya apa? Pan tadi punten Pak. Urang ge teu apanya. Budak mah diurus teu merena naon atuh da. Ternyata hebat sekali. Kata Rasulullah, ada 4 keuntungan ketika anak mendahului orang tuanya. Jadi lamun budak ngantunkeun ti payun eta teh aya 4 keuntunganana. Yang pertama adalah apa? Pahuwa kifaratun lahuma, ngiparatan dosa indung bapana. Jadi lamun aya dosa indung bapana, kunaon wae teu kahampura, eta teh ku Allah teh dicokot budakna. Bu moal kabayang Pak, Nabi Ayub putrana pupus 12 sadinten sakitu we. Sadinten Nabi Ayub. Kenapa? Karena iblis dia langsung laporan kepada Allah. Ya Rabbuna katanya. Wahai Tuhanku katanya. Apa? Ya Allah katanya apa? Ayub itu bohong menyembahmu. Kenapa? Karena dia punya anak. Kalau dia anaknya tidak ada, dia tidak akan menyembahmu. Ku Allah mah langsung we. Bener anjeun rek nguji Nabi Ayub ku budak nya cenah. Bohong Nabi Ayub mah. Padahal henteu cenah. Lamun budak teu aya mah dicokot cenah. Sok geura moal nyembah deui. Akhirnya Allah wafatkan 12 anak Nabi Ayub dan akhirnya apa? Nabi Ayub tetap we ibadah. Akhirnya iblis ngomong lagi kepada Allah. Wahai Tuhan katanya, ya Allah katanya, bohong Ayub itu. Engkau itu katanya apa? Dia itu beribadah kepadamu. Kenapa? Karena dia masih punya harta. Kalau hartanya habis dia akan berhenti beribadah kepadamu. Cek Allah teh sok rek nguji cenah ka Ayub. Silahkan katanya. Akhirnya terbakar semua harta Nabi Ayub. Habis pada waktu itu. Nabi Ayub nagen we. Nagen we.
Ya Allah katanya, bohong Ayub itu, hartanya sudah tidak ada, anaknya sudah tidak ada. Hiji, naon margina, nyembah keneh teh ku sabab sehat cenah. Da lamun geuring mah geura sok eureun geura nyembahna. Akhirnya Allah kasih sakit 7 tahun kepada Nabi Ayub. Nabi Ayub nagen we Pak. Dan yang terakhir iblis kamana deui cenah. Akhirnya dia ngomong lagi di depan Allah, ya Allah, iblis ataupun Ayub itu kuat dengan 3 itu, tapi 1 apa? Istrinya setia katanya. Sok cenah bojona geura teu satia geura bakal moal nyembah. Akhirnya apa? Begitu digoda istrinya hampir cerai, untung ditulungan ku Allah. Akhirnya tidak jadi cerai. Dan akhirnya iblis mengatakan, aku tidak sanggup menggoda Ayub karena Ayub adalah seorang nabi yang sabarun, sabar luar biasa. Urang mah kabayang. Boro-boro 12 langsung banyak. Sarusim kuring tadi. Sena leungit wae pan rame sakitu we. Budak hiji. Hiji eta Pak kiparat kadenya bili tong dianggap enteng. Mun aya jalmi dikantunkeun ku murang kalihna bawa teuing Allah kitu cara ngahampura dosana. Nepikeun ka engke di akhirat teh ieu jalmi bersih dosana. Eta nikmatna boga budak teh eta. Nya. Bu. Mending caroge heula mending budak heula. Ban? Entong 2 nana tuh kan. Ya, entong 2 nana. Tapi dah bakal kajadian atuh. Da bakal kajantenan atuh ieu teh Pak. Duka saan teh payun. Pak mending bojo heula mending murang kali heula. Bapak mah jual ngajawab langsung. Hayong sareng. Nya. Tah ibu hesena teh eta. Hesena teh eta. Yang kedua, anak kalau meninggal, maka kata Rasulullah dalam hadis Bukhari dari Anas bin Malik, maka selain jadi kifarat, itu akan menjadi hijab di neraka. Jadi hijab. Dugikeun ka dina Bukhari mah Pak, aya bapakna rek asup ka neraka dijewang ku budakna. Kitu tah. Gitu. Nah, cenah ieu saha? Pun anak cenah ieu teh. Kunaon? Ternyata anaknya dapat menghijab dirinya dari neraka. Makanya ada barang siapa yang dia ditinggalkan 1 ataupun 3 anaknya, maka itu dijamin masuk surga. Betul kan? Bagaimana kalau 2 jamin masuk surga? Bagaimana kalau 1 dijamin masuk surga? Matak aya geuningan beres pangajian si ibu eta uih ka bumina budakna keur sarare dicekekan ti luanana. Cekekan ti luanana budakna teh. Atuh kamar atuh rame eta da di Bandung teh. Begitu di psikotes kan ditanya, ibu najeng nyakekan budak. Namanya senang nguping ustad nerangkeun lamun dikantunkeun ku budak 3 dijamin masuk surga. Heuh da lain dicekekan atuh sing teh. Ieu mah jadi salah amal. Mata ngaji teh kudu tuntas eta teh. Kepunten bisi ti dia jo nyakekan budak. Nah, basi ngarah ka surga cenah. Entong jadi artinya apa? Biarkan secara alami begitu kan. Biarkan secara alami. Sapertos ieu Pak, Bu. Mun ibu yang uninga, enzim paling bagus itu disebut dengan apa? Itu disebut dengan life enzim. Atau yang dalam bahasa medisnya disebut apa? Itu disebut hormon terbaik itu. Apabila keluar dari suami ketika meninggal. Air liur. Nah, ya, air liur yang keluar dari suami dan orang yang tercinta itu akan menjadi enzim. Dan itu enzim terbaik itu. Kalau disedot oleh orang yang mencintainya, itu akan memperbaiki sel di tubuhnya. Ini sudah diteliti oleh profesor di Jepang. Sampai keluar bukunya The Miracle of Enzyme. Keluar di sini. Matak Nabi Rasulullah nuju pas ngantunkeun keluar Bu. Bodas disedot ku Siti Aisyah. Disedot ku Siti Aisyah. Kenapa? Karena Siti Aisyah berdoa kepada Allah. Aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Nah eta harita. Tah aya nu beres pangaosan sim kuring nerangkeun enzim, mulih ka bumina, salakina keur sare kaluar disedot. Nah ibu jadi kieu sing teh ibu. Ulain keur sare sing teh mun ngantunkeun ari ustad atuh abdi teh teu tuntas tadi teh atuh mata ngaji teh cing tamat atuh. Salakina uih pangaosan bojo salakina ngagoler buku da teu milu ngaji. Geus ceuk ustad beus lamun nu kaluar sedot. Beda deui atuh nu eta mah. Enzim mah lamun kaluar nalika ngantunkeun. Ari keur sare maling enzim jigong ngaranna. Eta ya eta punya.
Jadi yang kedua itu, yang ketiga, apabila ditinggalkan anak, maka itu adalah apa? Jaminan. Laisa lahu jaza illa jannah. Awas samisar ngaji mabrur dikantungkeun ku budak mah Pak. Samisar ngaji mabrur. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illa jannah. Matak murang kali ngantunkeun ge eta teh sami ganjaran teh teu aya di wati surga. Aca sing sabar narimana cing ridho. Nang itu orang kudu latihan ya teh. Kudu latihan kade Pak. Kudu latihan. Di Garut aya ibu-ibu yuswana 80 genep tahun. Aya keneh marang jalmina. Jadi putrana 55 ngantunkeun anjeunna tiap ka dokter bingung mere ubar naon. Jadi lamun anjeunna ka dokter dicanak, dokter tara masihan obat. Naon sababna? Bingungeun rek diubaran naon 80 genep sakitu atuh. Umurna we tos panjang, dokterna we 50 tahun. Cek dokter teh, "Ma, abdi we satengahna umur emak mah rek diubaran naon cenah." Jadi dokter ge eraheun da umurna panjang. Tapi hebat Bu apa? Di Quran ada dua manusia yang dia itu ketika meninggal anaknya itu tidak ingat dia. Malahan dia sama sekali tidak sedih. Satu orang pikun. Jadi lamun aya ibu ramana pikun, budak ngantunkeun teu ngarasa leungit Bu, kade. Mata Rasul ngadoa ke Allah, Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Aku berlindung kepadamu agar aku tidak pikun. Kenapa? Sabab lamun pikun budak maot moal karasa. Moal karasa. Anu kadua dina Quran surat Az-Zukhruf di mana sudah dia ataupun sudah tua renta. Jadi si manu eta nu di Garut kusim kuring ditaros, "Mak, nuju ngantunkeun si teteh kumaha?" Cenah teu sedih Ustaz. Asa teu leungit cenah budak. Teu. Nya we dari dina Quran aya. Aya dina Quran. Jadi lamun jalmi pikun jeung jalmi kolot pisan di mana budak ngantunkeun moal karasa leungit. Naon sababna? Sabab manehna moal lila bakal nuturkeun budakna. Eta ibunya subhanallah nya. Tapi kudu karasa keneh ngarah karasa ujianana. Petak umur teh tong mentang panjang teuing. Cukup we lah. Sesuai jeung amal urang. Ngadoa teh kitu ka Allah nya. Panjang teuing ulah gitu. Lalawar ada ripuh atuh panjang teh. Lalawar ripuh panjang. Nya. Sok cobi geura 100 tahun geus saha baturna teh. Da lalajot sinetron geus moal nyararamu. Aya simguring kamari aya jamaah. Nangis ya payunan sih. Kunaon Pak Haji sih. Ustad abdi dikersakeun loba dahareun tapi sagala teu ngeunah. Ya Allah. Eta mah tuangun teh cecer atuh tiap putrana masihan tuangun. Nepikeun tapi dikersakeun. Nangis we abdi mah lamun pun anak ka dieu cenah nyanak tuangun teh abdi mah nangis nah sagala teu ngeunah. Ya Allah. Aya di jelema teh gini. Sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana. Nya eta mah dahar naon we ngeunah, tapi eueuh dahareunana. Nya dikersakeunnya eta aya we bunya. Nu ieu mah loba dahareun teu ngeunah, ari nu ieu mah ngeunah wae eueuh dahareunana. Cing kira-kira mending nu mana? Lan? Mending nu mana? Pasti milihna teh kitu loba dahareun sagala ngeunah atuh mah lain pilihan gitu mah. Tah eta. Ya, jadi itu yang kedua, yang ketiga, yang keempat, apa untungnya, apa ibu ketika orang ditinggalkan anaknya? Yang keempat adalah wahuwa syafi'un lahuma. Jadi syafaat pikeun inung bapan. Di syafaatan. Setiap orang ingin dapat syafaat Nabi. Tapi tidak semua orang mendapatkan syafaat Nabi. Ken bios Pak tong salempang. Naon sababna? Sugan we aya budak urang nu bakal nyafaatan urang. Jahit kumurang kali. Ya Allah, eta mah pun bapak cenah, eta mah pun biang ridho nalika abdi ngantunkeun ti payun, pangjahitkeun anjeunna, ditarik ku Allah, dilebetkeun ka surga. Tah eta. Jadi tidak mudah, Pak. Dan ini yang harus diterangkan ke jamaah. Bukan masalah meninggalnya, tetapi yang paling pokok apa di balik itu. Jadi urang kudu diajar mola kumaha lamun aya nu ngantunkeun di keluarga. Tapi punten Pak, punten sakedik bunya, urang tiasa mematihan, cing sabar we moal tiasa. Naon sabab nu ngalaman mah ngarasakeun, urang mah bisa nyarita kitu teh can ngarasa. Jadi hirup mah kudu ngarasakeun. Matak lamun aya nu kamusibahan, cing sabar, cing sabar. Matak zaman Nabi sabar.
sok rasakeun sorangan. Matak Nabi mah bukan pabasyarahu bin nafas, Nabi mah lamun aya nu ngantunkeun ge. Nabi menjabatkeun kieu. Qad abdalahu rizqan akhar. Allah bakal ngaganti kunu langkung sae. Da apaleun sabar mah sadayana ge apaleun. Nya. Itu heula ieu teh Ustaznya tong lami-lami teuing. Jadi alasan yang ketiga itu. Nih, dua lagi sedikit lagi ya. Wes kene mangga we ge tos Isya mah dilajeng. Da Ustad mah langsung acara di cangkring. Kayak insyaallah sanes waktos ka dieu nya. Ieu mah namatkeun materi we. Anu katilu, anu kaopat, kenapa anak itu selalu digandengkan dengan harta? Karena anak dan harta tidak butuh gelar yang mengurusnya, tidak butuh. Ibu, Pak, lamun aya mobil Alphard rek disupiran ku saha ge jalan sakitu. Oh iya mah cenah kanggo jenderal, iya mah kanggo pejabat teu aya. Siapapun yang mengendarainya jalan we. Naon? Da budak teh butuh gelar urang teu. Cing bukan tos murang kali manggil gelar urang. Bade profesor, bade doktor, bade magister tidak pernah. Sim kuring jadi ustad. Dugikeun ka ayeuna budak can pernah manggil ustad. Ustad ucu teu aya budak mah Pak. Ari batur geura maranggil ustad. Nah ari budak sing teu manggil ustad cing teh. Naon sababna? Da budak teu butuh gelar urang teu. Bilih aya profesor, budak teh profesor. Teu. Saya ketemu dengan seorang profesor ketika lagi tesis. Dia ngomong begini, Ustadz, saya di kampus selalu diciumi oleh mahasiswa. Cara nyuman, ngahalor. Begitu saya pulang ke rumah, anak saya ngepeskeun. Bade salam di kitu ku budakna. Disuntangan teh di kampus, di imahna mah teh dihargaan ku budak. Nya, aya nu kitu atuh teh. Prof, diudag ka ditu ka dieu ku budakna mah aya leos budak. Geblug pantona ka kamar. Sakitu, bapana teh jeung iungna dihormat di luar teh. Aya di payun budakna mah Pak, geblugeun pantok. Cicing, kunci di jero. Ade, neng geulis kaluar kasep, teu kaluar. Mahasiswa mah digeroan. Sini langsung budak abdi mah teu bisa Ustaz. Cing, ieu aya naon. Nya. Jadi ibu kudu siap ya. Da sakapeung jalma teh dihargaan di luar tapi di jero imah mah teh dihargaan. Modal sim kuring unggal geus acara ibu-ibu hayang dipoto, da pun bojo mah taradek dipoto jeung sim kuring. Nya sugan pun banyak Pak hoyong selfie dah teh aya Pak. Nah urang ngual ngaji geura ibu-ibu teh Ustaz hoyong dipoto heula. Da pun bojo mah alimun. Nya. Sugan uih pangaosan teh Pak jetrek henteu Pak. Cing teh mah ada batur mah diparoto jeung papa teh. Duh kasih nama mama teh hayang dipoto gitu. Tuh, duka salah naon. Duka salah naon. Meureun da ari beureun ari sim kuring beureun ngapa we papanggih teu kudu dipoto pan dikeukepan beureun bunya make jeung dipoto deui gitu kan. Tapi itu Pak, ini hebat sekali. Allah ajarkan kepada kita. Jadi ternyata anak tidak butuh gelar kita. Matak sakola luhur ki anger we ngadidik budak mah lain ku sakola. Ngadidik budak mah lain ku sakola. Nya, kapungkur tinggal Pak. Sepuh tinggal Bu, kapungkur. Budakna 18, 15. Saroleh budakna teh. Da sugan sok maliuan seminar tara atuh. Ayeuna mah geura indungna haben we seminar, ari budak baong wae. Tah eta berarti apa? Ini nanti ada di Quran ya. Engke aya hadis, bundan punya. Engke aya hadis Umar pernah dicanak budak baong di payunan Umar. Kata orang ini, ya Umar, kumaha ngomean murang kali abdi cenah. Murang kali abdi teh cenah ieu teh baong tos ka ditu ka dieu di papatahan teh nurut. Apa jawaban Umar? Undur abaka wa fi sholatika, kata Umar. Tingali bapana jeung salatna, sakitu we. Tangke diterangkeun. Nya, pengaruh bapak dan salat ka budak bakal gede eta teh. Nanti ada poin-poin seperti itu. Dak simuri masuk kitu we, sarua. Lamun aya nu kitu, Ustaz ieu pun anak kieu-kieu. Tingali we bapana, lamun teu bapana tingali salatna. Sabab budak mah pangaruh ti dinya. Nya henteu empi warang ningali ibuna henteu. Sababna Umar tahu da ku ibuna mah budak mah aya masalah. Da keur di dieu keneh geus diasuh ku indungna mah. Nang ieu masalahna aya di mana? Nah itu, nanti diberesan eta teh. Kumaha bapak, kumaha salat. Eta teh Pak.
nepikeun ka engke ngadidik rumah tangga teh waktuna lila matak ngaji mah ulah bosen sakitu we. Da ilmu mah aya nu anyar wae. Terakhir ya terakhir ti simkuring. Ibu bapak ulah lepas ngadoa. 2 matak Abu Daud ataupun Nabi Daud berdoa begini untuk harta. Allahumma inni a'udzubika min malin ba'da mauti yakunu sabaan li ghairi wa hisabuhu li fi qabri. Itu doa Nabi Daud untuk baba harta. Tafsir dari ayat tadi. Ya, Nabi Daud berdoa begini. Ya Allah, aku berlindung kepadamu setelah mati aku, hartaku dimanfaatkan dan dipakai oleh orang lain, tapi di akhirat dan dikubur saya yang dihisab. Eta Pak, hebat doa Nabi Daud. Ya Allah, keur naon abdi teh loba harta, aring tempo maut batur anu nganuangna, abdi di jero kubur anu ditanyana ku Allah, rugi atuh abdi teh. Nabi Daud dugikeun ka ngadoa kitu. Mata lamun harta teh anu disodakokeun capek Bu. Naon urang rugi, urang nu ngumpulkeun tanpa maut batur anu nganikmati ari tanya di akhirat di jero kubur urang nu ditanya. So kumaha eta? Nya. Mata Abu Bakar mah bade ngantunkeun seep acukna. Kantun hiji we anu napal dina salirana. Eta ge tos soek belah dieu dikaput, kerewek belah dieu, kaput di kerewek ditungtun adu kumaha ditamel ku kawat. Akhirnya Jibril datang kepada Muhammad. Ya Muhammad, sampaikan kepada Abu Bakar. Abu Bakar tidak malu bajunya begitu. Kata Allah katanya. Dugikeun ku Rasulullah ke Abu Bakar. Ya Abu Bakrin, Allah mengatakan katanya tidak malu kau pakai pakaian seperti itu. Abu Bakar mengatakan, Ida qadallahu wa rasuluh. Lamun geus diputuskeun ku Allah, harta saya habis maka bagi saya tidak ada masalah. Akhirnya dugikeun deui ka Allah, saur Allah titip salam ke Abu Bakar. Sajumlah harta anjeunna tos disiapkeun di surga, anu tos disiapkeun ku kaula. Tuh dugikeun ka kitu. Tapi itu moal ka tepi ku urang Pak. Moal ka tepi. Sok cobi Bu. Rek maut tinggal baju hiji sakitu we. Moal ka tepi ieu teh lalawur nepikeun ka siga Abu Bakar. Ya, eta hijinya. Doa ka Allah. Maksud simkuring mah bagi we harta mah nu dituang, anu dianggo, anu disodakohkeun. Bagi tilu. Ulah loba dikumpul-kumpul tapi di mana aya nu menta sodakoh teh kaluar. Naon sababna? Engke di mana ngumpul urang maut itu nu ngadaharna. Urang nu ditanya di akhirat. Kan rugi atuh eta. Nya. Nu kadua yang tidak boleh hilang dari bibir kita berdoa dalam sujud adalah apa? Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Itu doanya. Ya Allah, jadikan akhir hidup saya takdir yang terbaik menurutmu. Begitu aja. Eta mah bagaimana nu mayuna nu penting mah ending nawe positif. Husnul khatimah. Gaya masalah kang urang. Ibu bapak sakitu heula nya ti simkuring. Mudah-mudahan wengi ayeuna cing dilungsurkeun barokah. Murang kali urang cing soleh sareng solehah. Mudah-mudahan Pak Haji cing janten jariah ieu masjid kantun ngamakmurkeunana. Mangga Bu tong ningali ustadna nu penting mah aya elmuna we. Engke saha wae nu ngeusi eusian ku urang arah jadi amal soleh. Sabab masjid jadi jariah teh di mana eusi ku ilmu, eusi ku ibadah. Tapi lamun teu eusi ku ilmu jeung teu ibadah, maka masjid eta teh ukur catatan amalna hungkul. Mudah-mudahan janten amal soleh kanggo sadayana. Hapunten anu kasuhun sakitu heula ieu mah pembukaan ti simkuringnya, prolog we ieu mah. Ke kapayuna mudah-mudahan aya waktos deui tiasa tepang deui. Hatur nuhun, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.